Aduh bingung teu boga duit. Aduh bingung mikiran lian. Ampun ah. Heh, burung dua datang aing mah ampun ah. Kali lain lah. Ka mana wae sih Apul? Aya di imah aing bingung kumaha majikan lah. Pamajikan unon deui sih pamajikan. Bingung nama ku emokan aing ku eueuh ieu. Tong emok wae kare-kali sila sia atuh itu atuh. Kali ieu teh geus heuh. Amun teh ngerakeun duit dibotakan hulu ge lah. Ulah dibotakan ke sia ciri khasnya leungit atuh dibotakan mah Pul. Tah jadi tuyul we geus. Tong sok mah loba ya. Ya iyalah aing menang mulungan ti Saudi aing aing mangkat isuk balik sore aing. Di Israel aing mah. Buset aing di ditu can meunang ku ge betrek-betrukna. Set lain 7 M deui Pul. Ya. Aya meureuh jeung kopi ting mah ye. Aya kopi mah sia yang ngopi. Beli atuh. Di imah bisa ngopi. Aing aya ye duit mah ye. Pamajikan kuat. Duh. Wah, 4.000 perak Pul aing can meunang aing ieu. Aing 4.000 ge sakopi hiji duaan. Tah. Mungkin pesenkeun kopi we. Aing sarua yang ngopi lieur aing. Ngopina tuh. Ya aing pan meresan ieu aing can. Tah ye belikeun we kopina lah pesenkeun. Heeh. Oh nya. Heeh, ditu lah. Duh, nah ini mah bata di mana ya? Pulang kuling, kapanggih-panggih. Kagang-kagang, oh wae. Tah, sugan kali nanyakeun lah. Warung ya. Punten. Ah, kenal bumina Pak Oh, Pak Ata tukang jampe? Nya muhun. Kenal di mana sih jeung Pak Ata? Ya di YouTube sih. Oh, di YouTube. Terkenal sih mainnya. Ayo ka ditu ngobrol di ditu yuk. Ah, ayo. Nah, saudara terkenal di Pak Ata deh. Oh, muhun. Emang sih rada ieu lah gitu bisa ngajampe nama gitu. Geus kasohor. Heeh. Di mana sih? Ya ti ieu naon teh Jidebin ieu mah. Oh, nya. Sorangan we ka dieu apa jeung saha? Sorangan we kulang-kuling bari neangan alamat si Abah teh ka mana beureum teu kapanggih-panggih sugan we. Heeh, kitu jeung batur abdi we ditu nya. Lah sia goblok. Udang sia. Kopi aing meuli hiji anjing duit 4.000 titah meuli kopi 2 rokok sabungkus. Emang baraha sih duitna? 4.000 aing ngaran disentak ku tukang warung. Bukan aing 400.000 Pul. Aing jiga jelema anu linglung aing. Oh, aing ngopi teh tadi. Tah ieu. Ah. Tadi nanyakeun bumina Baata cenah. Emang arek aya naon sih? Ya perlu biasa ka awewe lah gitu. Buset, awewe mah si Apple we, awewe mah. Mainna ge sarua. Calon dicarekan oleh pamajikan mainna ge sarua. Ya sugana ya ieu nah gitulah, jodohan gitu. Aya Baata mah cuman lumayan. Di dieu teh jauh aya kanu 20 kiloan deui mah. Lumayan. Yang bisa ini kali itu orang anter lah. Ya ayo ke Baata. Aing kumaha ieu rongsokan. Gampang rongsokan mah malah nyokot ieu. Ya, lumayan ongkosna ge kali itu Mang. Ya baraha wae lah ongkos oge. Gampang ke kurang dianter. Tapi urang meresan heula ieu nya. Oh, ayo sok. Ya ayo sok kurang dianter ayo. Ayolah. Ini kopi biak lah ya. Geus lah kopi mah lah. Wah. Ini kumaha arek moal ya. Ya, penting mah nya solusina we ieu mah. Ayo loba randa di uing arek moal. Tarak opat aja deh. Anakna sapantara leutik atuh Bang opat mah. Ya penting mah ngora keneh we. Aya di urang randa. Kan geus pake kursi roda teh ya. Oh ya eta mah beda deui itu. Tah, Mang. Oh. Iya ya imahna ye. Oh teh iya bumi. Ieu tukang jampe dan sembarang jampe ieu. Hayang jampe-jampe naon ge, cuman aing teu leutikna salah jampena. Salah urang. Geura gede, geura beunghar, aing mah geura gede, geus gede geura lumpat gitu. Ya, jadi lumpat we. Heeh, jadi lumpat we aing terus tepi ayeuna aing. Mang, ari Amang di mana sih sebenarnya? Lego hangseur ieu mah. Buset, pantesan gua hangseur atuh tadi aing mah. Oh, Buset jojo amat lu hangseur emang ditu eueuh tukang jampe. Ya, oh we di ditu mah. Oh, Geus jarang lah pokona mah. Parensiun meureun di ditu tukang jampe. Ya geus karolot, geus pangciun lobana mah. Tapi aya meureun paraji mah. Ya aya nanti paraji mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangga jang calik bari ka mana ieu teh cerita? Iya. Nganter ieu, Bah. Hah? Ieu ti Legok Hangseur cenah, Bah. Legok Hangseur. Heeh. Iya, we. Di mana lembur jang? Caket ieu naon teh Kampung Bojong. Oh, Kampung Bojong. Terus ieu anu duaan kumaha? Iya, uing mah nganter, Bah. Oh, Ieu tadi amplop di warung cenah nanyakeun bumi Abah cak abdi teh. Nya terang eta mah cenah teh langsung aja atuh ka dieu. Ari abah mah teu bisa nanaon jang. Ya. Teu bisa kenal nanaon. di YouTube. Oh, gitu. Ya kieu lah nya. Ari abah mah ngan seukur nyareatan nya. Nyareatan ari hakikatna mah Allah Subhanahu wa taala anu nyabirkeun mah nya ijab kabulna mah kitu nya. Ngan seukur ngarekeskeun nya. Naon tah maksadana teh coba? Iya, Bah. Ayo ngomong-ngomong ieu cai-cai naon, Bah? Ieu Oh, araneh ieu arana, Bah. Sur caina ieu. Cai langit. Set. Sur, cai naon Nah, deui coba? ieu pul ieu. Keur maneh ieu. Emok, Bah. Nah. Ngagedean kanyut pul. Maneh meureun diambek we pamajikan leutik meureun kanjutna. Pusing ku emok ieu mah. Beres yo. Gampang ayo insyaallah. Nah, ieu ngalahitin emok mah tah. Tah, Cai ieu itu macem-macem jampe kok bisa kitu nya. Ieu teh ku abah teh geus asap. Geus matang Datangna, bener. oh, datangna ti langit. Buset. Ku abah teh ieu teh. Cai langit sabenerna mah. Langsung Geus meureun. asap gitu. Berarti mujur mah nya. Alhamdulillah mudah-mudahan nih diijabul doana nya. Uing mentah hiji ah, Bah. Hah? Aya nu ieu ye. Oh, mangga, Tah. mangga, mangga, mangga. Ieu mah sugan we ye. Naon pung ieu pung? Mangga, mangga. Eh, karanda sama aku karanda malulu. Oh, Ieu tah ngalikeun emok ge sok karemok wae tuh dah ya. Emok euy. Tah, jang abah rek nanya sama emeh ieu cai ku abah rek dipasikeun ka ujang masing-masing. Abah hoyong terang hiji-hiji jalmina supaya ngarekeskeunna gampang gitu. Ya, pokona. Oyer bin saha tadi? Oyer bin saha? Bin Dasar. Bin Darman. Darman. Ye. Oleng. Oleng bin Bin Ileng. Bin Ileng ye. Empul bin bin Asdi. Nah, nya ku abah urang rekeskeun mudah-mudahan. Hayang nu mana cenah ieu teh? Coba maneh Oh, tuh. pilihanna ya. Ah, mari loba ieu caina ieu. Tah, ieu pendikarana tah. Oh, saya salah. Tadi ya. Rada wae mah. Oyer bin Darman cenah hoyong ka Rembang Demak alias Rangda, mudah-mudahan diijabul doana. Sanu jampena euy nya. Sakti sigana mah ieu. Mudah-mudahan nya. Ieu. Engke tepi ka imah anu dipika ceungceung dipipaheman nya. Lamun aya tong diseblokeun. Brr gitu. Jampe. Bro begitu ya. Brr gitu. Bro. Brr. Bro. Brr. Ah, nah, siap, Bah. Nuhun, Bah. Orang nu mau cucuk ruang tadi nu nuduhkeun. Ah, siap, siap. Ieu langka ieu cai langit ieu. Halus ieu mah sigana. Top chair. Minta satu, Bah. Abah mah tara istilah make panajam-panajam yang penting sing barokah nya, sing Amin, amin, amin. Sing lungsur langsar lengser lah pokona mah. Halangan sakitu wae. Ya. Tah ayeuna balik tadi itu mundur. Oh, mundur. Mundur ke ditu. Mundur eh. Tong ninggal tong bujuran apa mundur. Ieu mah tukang jampe teh ngarariweuh ieu mah. Ya, mundur. Syarat aja. Aduh. Mundur. Ulah luak liuk mundur eh. Ieu bari nongge apa lurus? Bari nongeng. Mundur. Ah, bari di ingat terus mundur balik ke Abah ulah eta mundur. Kade di mundur. Disebut jelema.